Jangan lupa subscribe di bawah ini. Mantap. Ayo. Nukut ngakan aja. Lauk perwasa merenyum. Ripuh. Musuh capek ongko, jatuh menang, panas poe, gahyul doang lah. Gereng wala junaya. Anjir, gedeng deui beunang ku aing e. Ih, torek ieu ngagam apa dia? Aos ka ditu. Ka ditu torek, ka ditu. Naon? Awas ge, awas. Gara-gara dia tadi aing nembak manuk. Dibeur be manukna. Awas dia awas. Aduh, aing gagal di nembak manuk dak. Gara-gara si torek ieu. Dasar beudeul menang nyewa, mending balik ka aing kaya mah aing molor. Nyambung. Di rumah Edan eta tadi ngomong naon eta teh jelas gitunya. Mending ngopi lah aing ka gardu arunduh kieu. Nih, Jaya Parawan. Neng, kopi neng hiji neng. Kemana orang yuk? Ke gardu belah. Ayo, gaskeun. Neng. Ai kopi menang jeunan parawannya. Mending puleun teuing ieu. Aduh, aing. Mantap. Oh, kasih torek tuh. Woi torek, nyenaon dia sorangan bae di dieu? Torek ngopi-ngopi ngaroko hante dia. Biasa ceng keur kieu bae, keur kieu. Teu nyambung. Batur ngomong naon kumane ka kieu? Oh iya ripuh. Geus aing mending teh si Adi bae yuk. Geus we. Kumaha geus kieu nya? Ka warung kosong bae aing lah. Dek. Ayo nak ngagoro naik. Kubu tadi kami ka gardu, jual si torek, kadi bela juna mah jasa eta teh nyambung. Oh, kubu dia mah, Dek. Mah di main lobaan. Lama. Ayo urang ka gardu bae yuk. Kasih torek urang ngalakeun si torek yuk. Oh, geus ayo.
Ya manggil si Torek di mana? Oh, jadi itu tuh di gardu. Gue sayuk cari pada ukuran dari lah. Bilang beda. Wih bos, kenalan bos serangan. Kemana ada dadak? Jahe ngopi serangan. Ih, ada topeng bagusnya. Dalam ke dia. Nyambung dulu si Tahima. Oh iya, Torek nyambung dia. Kopi, lain topi. Jelas ya boy ngomong nanu jelas. Buku mah kopi menangin perawan. Wah. Ribu. Nanti maksudnya? Gue cara apa ngomongin dia ya? Oh, lah, aing mau ketapela. Liur, mau ngomongin dia liur. Tuh, besi hang lalur mah dari itu tuh, ternak mah. Kayak apa dari itu lalur, besi diarek ternak mah. Oh, deh, nges deh, lo diladenan saya mah. Kita rek mah nges kitu hirup nama. Oh, aing capek ngomongin sih ya. Aing, orang aing kita nyokot cendal ke warung kosong. Ai. Kek. Kerja naon eta nya? Wah, doangna kerja ke bapak si orok eta. Wah, mending dibejakeun lah kue kasih budak. Gimana dia balik duit? Tadi mereka capek. Lain dia mah, pugu aing nyokot sendal ka warung kosong. Manggi mang abeu dia mah. Doangna kerja ke bapak si orok eta. Maksudna tengah arti aing mah. Biasa kerja kayak kieu meureun ye. Ieu maksudna. Bisa aing tangkeun. Dak, kemana Ria? Ayo. Oke, siap. Ai jahe eta mah abel keur nyekeke. Kolot-kolot teh muga eta mah abel. Kumaha geus kieu? Terserah, bebas aing mah. Kumaha mun urang gerabag bayi? Ayo, Gus. Wah, sia, kerja naon ya Bang Abel. Ai dari naonan. Letik parmang geus kolot, gede-gede nya naon dong budak leutik bae. Oh iya, Mang. Kolot nomor letik. Maksudna naon re ayo? Pokok ambil tadi nalo mama kerja kek bapak si orok. Maksudna nya kayak kumaha ieu teu ngarti aing mah. Pokok kieu ku abi ge kadeuleu. Aing kenal video tadi aku bedar ya, barinya kelakuan. Diang kerok. Sia iya. Kerokna. Bawa dari karung kain. Siapa yang kerok eta? Kemang, tak ya biang kerokna ya. Bala ge neuleuh, hampura mang. Sugan teh kerja kek bapak si orok. Tekanan dia ieu. Bapak si orang naon banget dari ya. Kadang kita pun tadi. Aku aja na HP pakai nonton film YouTube aing. Atuh hampura mang. Siap. Nak bedo. Dahar guys, dahar. Ada openg ya. Istirahat. Jangan lupa non, Bang. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Ya, ayo. Ende naon, iya bebas.
Capek burung terus Nyekek aja orok. Tah, anu begini kayak mata. Woi. Kerok.